Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhiru 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Alhamdulillah kalian kurnia Allah hidayah, inayah, rahmat anjeunna urang masih panjenengan kesempatan mangrupi yuswa disadangan ku kasehatan rezeki ti anjeunna pangaping pangjaring anjeunna terutama hidayah inayah anjeunna mudah-mudahan urang sadaya tiasa bersyukur ka anjeunna ngalangkungan cara ngagunakeun sugri paparin anjeunna dina jalan anu dipikarido ku anjeunna dicontohkeun ku rasulna. Insyaallah mudah-mudahan dugi ka mangsana urang sadaya mulang mudah-mudahan aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala diparunan tungtung kahirupan husnul khotimah insyaallah. Alhamdulillah wengi ieu disarengan ku Ustaz Ridwan kamu neraskeun bahasan ayat ke 100 anu di awal parantos kagambarkeun urang sadaya disagedengan maos ayat-ayat Al-Qur'an oge sakaligus urang teh mempelajari sirah perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nalika nerangkeun hijrah ku urang sadaya karaos oge ka amati kumaha amwatna perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba Nabi Benung diangkat jantan Nabi beuki tahun kalima beuki abad sehingga ajeuna marentahkeun hijrah awal ka Habasah. Kemudian jalaran tebih Rasul kantos nyobi ka Taif, tapi ternyata oge teu langkung sae penerimaan orang Taif Bani Sakib teh balahan langkung abad kanggo anjeunna juga diganggu secara fisik apa. Salajengna ke tahun ke-10 Hijriah, 10 kanabian, 10 kanabian wafat Abu Thalib anu jantan benteng ngajagi anjeunna tina gangguan urang Quraisy. Jalaran Abu Thalib bangsawan menak agam wibawana sakumaha teu resepna ka Rasulullah teu wantun ngaganggu ngaguna sikap. Anu kadua Siti Khadijah anu ngajamin ekonomi cek basa ayeuna mah bika mangsa di boikot 3 tahun setengah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tahun ke-10 wafat dua benteng teh. Benteng dibawa pupus Abu Thalib lajeng pamasok atau Nabi penjamin dukungan dana ngantunkeun ngagitan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngaraos abot tarjengna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenging witi kanggo hijrah suksanaos ti kaping 8 tahun 8 kenabian oge tos ngawitan anu ka Madinah teh rerencepan tapi anjeunna pribadi teh asan hijrah teh asan kangge widi ti Allah Subhanahu wa taala ti tahun ke-8 ngawitan orang-orang muslim orang-orang Islam ngawitan hijrah ka Madinah ibatu iman sadaya. Nah, demikian puncakna ketika mereka khawatir ku perjalanan perjuangan Kangjeng Rasul aya peluang kanggo ditampi ku orang Madinah. Nah, mereka berencana kanggo ngabunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tadinya lalakon kadegikeun ngeunaan hijrah Rasulullah anu kadentang pisan berencana. Namawi hijrah teh sanes kabur, hijrah teh sanes eleh, hijrah teh sanes menyerah, tapi melalui peluang baru anu tiasa ngalaksanakeun pancen dina pamaksadan teu ngarobih tujuan tapi milari strategi
milari cara teu gentos tujuan tapi ngagentos strategi sareng caranya Rasulullah ngalih ka Madinah anu dugikeun kamari kumaha perjalanan anu kalintang pisan abotna tapi arjeuna berencana kalayan tartib dugi ka sampai ke Madinah disambut ku orang Madinah iwatu iman sadaya ternyata hijrah eta janten pamuka lawang kanggo keberhasilan mung 8 tahun Mekah dikuasai ditaklukkan tahun ke-8 hijrah 8 tahun sabada hijrah Mekah dikuasai janten hijrah teh perjuangan atau nabi proses anu kalintang pisan berencanana oge berhasilna Rasulullah tiasa ngalaksanakeun pancen kanabian lajang Madinah janten puseur kegiatan dugi ka akhirna Mekah dikuasai ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iwatu iman sadaya eta parantos kabikeun kamari ngagambarkeun hijrah teh peristiwa monumental itu dina sirah perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayeuna urang neraskeun sisi sanes tina hijrah anu berkaitan sareng jami-jami hijrah tapi ternyata ngantun atau napi disambut nyawa alias pepus acan dugi ka tempat hijrah eta nu bade dibahas ajeuna kumaha kadudukan jami anu berniat pikeun hijrah tapi sebelum sampai ke tempat hijrah dia wafat meninggal dunia. Iwatu iman sadaya mangga urang sami-sami meratoskeun anu bade dianggoskeun ku Ustaz Ridwan ngawitan ayatna oge ka disambungkeun kana hanca syarahna. Mangga kahaturkeun Ustaz Ridwan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما ومن يهاجر في سبيل الله maka barang siapa yang berhijrah di jalan Allah yajid fil ardi maka dia akan mendapatkan di muka bumi muraghaman tempat berhijrah katsiran yang banyak wasa'ah dan luas. Wa man yakhruj min baitihi dan barang siapa yang keluar dari rumahnya muhajiran ilallahi wa rasulih dengan niat berhijrah kepada Allah dan Rasulnya thumma yudarikhul mautu kemudian maut menjemputnya faqad waqa'a ajruhu 'ala Allah maka sungguh pahalanya telah tetap di sisi Allah wa kana Allahu dan keadaan Allah ghafurur rahim maha pengampun maha penyayang. Wa man yuhajir fi sabilillahi dan barang siapa yang berhijrah di jalan Allah yajid fil ardi dia akan mendapatkan di muka bumi muraghaman tempat perlindungan tempat berhijrah katsiran yang banyak yaitu annahu subhanahu bahwasanya Allah yang maha suci yu'til muhajira akan memberikan kepada orang yang berhijrah itu asya'an hal-hal taja'alu yang menjadikan man kana yastad'ifuhu wa yastadilluhu orang yang menindasnya dan menghinanya yash'uru bil khuzyi akan merasa terhina ila darajatin sampai derajat antakuna anfuhu firragami sampai hidungnya ke tanah. Wal mustad'afu dan orang yang ditindas itu wal mustad'afu fi ardin dan orang yang tindas di muka bumi
Yajid man yadiqu alaihi, dia akan dibatasi harokatahu pergerakannya. Lakinnahu, akan tetapi, indama yuhajir fi sabilillahi, ketika dia berhijrah di jalan Allah, sayajidu, dia kelak akan mendapatkan sa'atan, keluasan, kelapangan, wa rizqan, dan rizki. Wa yutabi'ul haqqul ayah, dan Allah melanjutkan ayat tersebut, wa man yakhruj min baitihi, dan barang siapa yang keluar dari rumahnya, muhajiran ilallahi wa rasulih, untuk berhijrah kepada Allah dan Rasulnya, thumma yudrikhul mautu, kemudian maut menjemputnya, faqad waqa'a ajruhu 'ala Allah, maka sungguh pahalanya tetap di sisi Allah. Wa kana Allahu ghafurur rahima, dan keadaan Allah Maha Pengampun, Maha Penyayang. Wala ahada, dan tidak ada seorang pun ya'rifu mi'adal mauti, yang mengetahui kapan waktu kematiannya. Fa in hajara insanun fi sabilillahi, maka jika ada seseorang manusia yang berhijrah di jalan Allah, faqad la yasilu ilal muragham, terkadang dia bisa tidak sampai ke tempat hijrah yang dia tuju. Li'annal mauta qad ya'tihi, karena kematian bisa jadi menghampirinya. Wahuna, dan di sini yaqa'u ajruhu 'ala Allah, pahalanya tetap ada di sisi Allah. Fa idza kana subhanahu, dan apabila Allah yang Maha Suci qad wa'adal muhajira fi sabilillahi, telah menjanjikan bagi orang yang berhijrah di jalan Allah itu, bil makanil ladzi yuraqimu anfa khasmihi, dengan tempat yang akan menghinakan musuhnya, wadzalika sababun, dan yang demikian itu adalah sebab. Wa man mata qabla an yasila ila dzalika sabab, maka barang siapa yang mati sebelum sampai kepada sebab tersebut, fahuwa, maka dia qad dhahaba ila rabbis sabab, dia telah pergi kepada Tuhan pemilik sebab. Wa minal muakkadi, dan pastinya annad dhahaba ila rabbis sabab, ketika pergi ke Tuhan pemilik sebab, aktsaro atau dia akan mendapat karunia yang lebih banyak. Wahakada, dan seperti inilah najidu, kita mendapati, annal muhajira, bahwasanya orang yang berhijrah itu, rabihun, beruntung, hayyan au mayyitan, dalam keadaan hidup ataupun mati. Dina awal sambungan ieu neraskeun penjelasan teh acana wirehing murogoman teh kahiji simbol tempat anu laluasa, tempat hijrah teh. Anu kadua oge bakal nampi pirang-pirang kasayang di Allah Subhanahu wa taala. Anu salajengna dugina orang-orang muslim ka tempat hijrah itu merisaukan jami-jami musyrik, bahkan mereka merasa terpukul. Eta kecap rogoma teh kitu, rogema an purojulin atas tersungkur. Kama seorang muslim berhasil dugi ka tempat hijrah, eta teh keleluasaan, harapan. Tapi bika jami-jami anu musuhna kaum musyrikin jadi terpukul, gelisah. Itu kenyataan orang-orang musyrik, orang Quraisy teh. Tewit ngagita nu hijrah gelisah, apalagi setelah Rasulullah SAW hijrah ke Madinah, mereka semakin gelisah. Tapi justru kegelisahan itu yang menyebabkan mereka kalah di perang Badar teh. Sebab mereka sejak awal sudah jadi merasa terpukul dengan berhasilnya Rasulullah ngalih ke Madinah. Mereka merasa kehilangan
merasa direbut gitu, direbut kekuasaan lantaran Muhammad membangun kekuatan di Madinah. Eta latar belakang naon margina kaum Quraisy dalam perang Badar langsung kalah, padahal tentarana kaliantan pisan segeuna. Nah margina berangkat dengan rasa kecewa terpukul itu dengan tiasana kanjeng Nabi hijrah ke Madinah pada patut diuntuk rek dipaihan kan gitu. Kemudian berakhir hijrah eta bagda morogoman teh kitu. Kangon hijrahna harapan, kanggo musuhna jadi rogi mah anfurojulin terpuruk. Eta mana morogoman teh filosofis gitu. Teu biasa diamu di kesedanti kalsa dintenan, tapi sebagai gambaran simbol gitu. Terpuruk teh bahasa Arabna rogi mah anfurojulin, terpuruk jatuh hidungnya ke tanah gitu, nggambarkeun seperti itu bahasa simbolis. Tah salajengna patarosan berikutna bahwa lamun teu rugi jalanan dipiheulaan kusulingna wafat wala ahadu ya'rifu mi adal mauti, teu aya saurang oge panu terang kana kematian. Nah jami terus berangkat pikeun hijrah, ternyata samping aja sate acan dugi ke tempat hijrah, maka digambarin kayak sarogi teu acan dugi karena merogoman karena jaminan Allah teh ya, janji keluasan, janji rezeki, tapi pada berangkat maka salerosna da eta dugi nama sakadar sabab pikeun nampieuna pertolongan Allah. Allah nunyian sababna sate acan dugi dia dages aya salerosna mah jaminanna teh matakna maut bade menjelang hijrah teh kenging pahala yang sam bahkan menerima kebaikan anu langkung seueur naon bagina kejadian jaminan kebaikan baik dia hidup ataupun wafat. Nu hijrah dugi jeung teu henteu bahkan justru dipaieureun kebaikan nalika hirup oge nalika maut. Eta kaistimewaan anu gugur anu hijrah teh anu maut di jalan Allah anu gugur naon margina ibadu iman saya dengan kematian berarti sudah terpelihara kebaikannya. Temen orang kagungan amal sae kemudian daripada waktu sirup deui apakah dijamin akan tetap baik. Nah eta kaistimewaan anu gugur teh sanaos anu teh gugur oge utami kan mayeunan tantangan. Sabada hijrah sabada menang perang dugi kana dipanggil ku Allah karena ageng kemungkinan ibu-ibu bapak sadaya upami udang sadaya sasaum diampura dosa leres diampura dosa bersih orang teh ngan patarosan sabada saum di maut kan eta nu abot teh lamun seuk teh mah tamat saum maut alhamdulillah tamat saum maut insyaallah alhamdulillah bersih orang teh kan jadi masalah mah tamat saum nah pan lakon keneh persina ibadah haji pasti mabrur gitu. Tapi sabada eta nu ngaruksak kamabruranana. Kadang-kadang di Mekah pergi kana kamabruran balik ke lemur di bandara geus miga dosa sebenarnya kita rentana teh nu mawi saur si Asarawi anu mau teh kagungan ka utang ieu nu margina dijamin nah keur dia niata teh maot alhamdulillah tapi lamun geus begitu tapi kana hijrah sabada eta kumaha pan banyak kemungkinan nah seperti itu bae disebutkeun dia punya kebaikan baik dia hidup ataupun dia mati dijamin ke Allah Subhanahu wa taala. Jadi anu syahid anu boposina perjalanan hijrah pasti baik sebab dia wafat dalam keadaan itu. Anu teu maot ge moya anu tepi ge moya ngan basieun aya masalah sabada eta kumaha bisa ka berhasil menjaga itu. Nah
Jadi upamina teh mah ibatiman sadaya ditinggal tina sisi eta langkung salamet lamun maot di jalan Allah eta langkung salamet namun tangges pangdadiakeun kana ku tadi oge teu aya terang eta mah rahasia Allah Subhanahu wa taala ngantangtos tadi teh anu maot di jalan Allah sae anu berhasil mempertahankan diri di parinan kahirupan sae ngan anu teh acan lagi mangsana mulang mah pasti kana aya lalakon nu kada dipayun tantangan kalintang pisan abotna malihara niat baik malihara kasayan eta kan anu kalintang pisan abotna kanggo urang sadaya tapi insyaallah salami urang sadaya cepak paguh ka Allah Subhanahu wa taala urang bakal didiksa ku Allah Subhanahu wa taala nu maot sae anu hirup sae namun aya nu teu gugur masih kana aya masalah kadang-kadang ibati masalah teu apik taliti mah kadang-kadang ditanjong sabada eta anu langkung dikhawatirkeun eta marina ngajadi ngariksa amal eta kalintang pisan utamina kanggo urang sadaya naon salah sahaya sarana istiqomah dina kasayan man hayya ala sayin mata alaih barang siapa yang membiasakan dalam keadaan sesuatu dia akan meninggal dalam kondisi itu kata margina Rasul mengingatkan mereka ditaros ayyul a'mali afdalu awanu baqabdawana sanes seueur adwa muha wa in qala nu dawam sanajan saeutik kadawaman eta anu ngajaga posisi urang kadawaman eta anu ngajaga posisi urang sadaya entam liren ulah berniat liren beda makasayan kumaha lamun mautkeun kitu gitu ulah berniat liren beda makasayan nah kumaha lamun keur niat liren tapi mun didawamkeun daraskeun baras berarti iman saya kadang-kadang terhalang pahala makan anggar tadi teh diuningakeun niat mah ditincak jalana istiqomah dina jalan kebaikan terpelihara niat urang sadaya oge terpelihara tungtung hirup urang sadaya manhaya ala sain mata alai sing sana ngabiasakeun dina hiji kasayan kebiasaan eta agak kemungkinan dia wafat dalam kebiasaan itu mata biasakan kebaikan aja sekedik biasakan wala sama sekali berniat meninggalkan kebaikan nah kumaha lamun maut jadinya keur niat eureun itu diantaris anu tiasa kurang sadaya disebutkeun tina bagian awal ieu mangga urang lajengkeun perjalanan atau nabi keayaan jami anu angkat hijrah kemudian wafat di perjalanan aya penjelasan anu langkung rinci di Syekh Asy-Syarawi mangga ka Ustaz Ridwan dilanjutkeun deui وَمَنْ يَخْرُجْ مِنْ بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ ثُمَّ يُدْرِكْهُ الْمَوْتُ فَقَدْ وَقَعَ أَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا وَكَلِمَةٌ dan kalimat waqa'a ajruhu 'ala Allah kalimat waqa'a ajruhu 'ala Allah yaitu saqata ajruhu 'ala Allah telah jatuh pahalanya 'ala Allah sebagai tanggungan Allah ka'annal haqqa subhanahu wa ta'ala seolah-olah Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu lil 'abdi berfirman kepada hambanya anta indama tuhajiru ila ardillahil wasi'ah engkau ketika engkau berhijrah ke bumi Allah yang luas in adarakkal mautu apabila kematian menjemputmu qabla an tasila ila sa'ah
sebelum kau sampai kepada kelapangan, wal muragham dan tempat tujuan, tempat perlindungan, fa anta tadhhabu ila rahabi, maka engkau pergi ke Tuhan yang memberi kelapangan. Wal muragham dan muragham itu atau tempat perlindungan itu sababun adalah sebab min asbabi, di antara sebab-sebabku, wa anal musabbibu, dan aku adalah sang pemberi sebab. Wa hatta nafhamu makna waqa'a ajruhu 'ala Allah, dan agar kita tahu makna dari waqa'a ajruhu 'ala Allah, alaina an naqra'a qaulahul haqqi, wajib atas kita untuk membaca firman Allah, wa idza waqa'al qawlu 'alaihim, dan apabila telah jatuh atau ketetapan azab, al qawlu perkataan, 'alaihim atas mereka. Wal wuqu'u huna, dan kalimat kata wuqu' di sini huwa sukutun, yaitu adalah jatuh, walakinnahu, akan tetapi, laisa kas-suqutil ladzi na'rifuhu, bukan seperti jatuh yang kita tahu, bal, tapi, huwa ad-dhahabu ilallahi, adalah kembali kepada Allah. Walimada yastakhdimul haqqu huna waqa'a, dan kenapa Allah di sini menggunakan diksi kata waqa'a bimakna saqata, dengan makna jatuh. Huwa subhanahu, Allah yang maha suci, yalfituna, ingin menarik perhatian kita, ila malhadin hamin, ke hal yang penting, haitsu yakunul jazaa'u, ketika keadaan pahala itu, ahraso alal abdi, dia bersemangat mengajar hamba, min hirsil abdi alaih, daripada hamba mengajar pahala tersebut. Fa idza ma adrakal abdal mautu, maka apabila seorang hamba dihampiri oleh kematian, fal jazaa'u, maka pahala ganjaran itu, yas'a ilaihi, dia berusaha mendatanginya, wa huwa indallahi, dan dia berada di sisi Allah. Wa ya'riful jazaa, dan wa ya'riful jazaa'u man yadhhabu ilaihi ma'rifatan kamilatan, dan pahala itu dia mengetahui dengan sempurna kepada siapa dia akan diberikan. Wa hakadha, dan seperti inilah, yajibu an nafhama, wajib bagi kita untuk memahami, qaulahul haqqi, firman Allah Ta'ala, وَمَنْ يُخَاجِرْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ يَجِدْ فِي الْأَرْضِ مُرَاغَمًا كَثِيرًا وَسَعَةً وَمَنْ يَخْرُجْ مِنْ بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ ثُمَّ يُدْرِكْهُ الْمَوْتُ فَقَدْ وَقَعَ أَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا. Wallahu ghafurur rahimun, dan Allah maha pengampun maha penyayang. Hatta liman tawana qalilan, bahkan kepada orang yang sempat sedikit lalai sekalipun. Wadzalika, dan yang demikian itu, hatta yalhaqu birraqbil imani, agar supaya dia menyusul rombongan keimanan. Wa yatadaraka, dan memperbaiki ma fatahu, kesalahan-kesalahan yang telah terlewat. Li'annallaha, karena Allah, yaghfiru ma fata, mengampuni kesalahan yang telah lewat, in hawalal abdu tadarakahu, jika hamba tersebut mencoba untuk memperbaikinya. Wal hijratu, dan hijrah itu, taqtadi dorban fil ardi, menuntut perjalanan di muka bumi, wa taqtadil jihad, dan menuntut jihad.
aya kecap anu menarik naika Allah nguningakeun wa man yakhruj min baitihi muhajiron ilallahi wa rasulihi sing saha anu kaluar ti imahna niat hijrah ilallahi ka Allah wa rasulihi sareng rasulna summa yudrikhul mautu kemudian sumping kadirina kematian faqad waqa'a ajruhu 'alallahi taman parantos waqa'a ajruhu cenah 'alallahi pahalana parantos waqa'a bermakna sakoto jatuh turun eta manana suarajana benten sareng pemahaman jatuh urang sadaya murag sanes sanasan suas kitu ari ieu mah sapertos iwat iman sadaya undi gamarkeun mah kieu jalmi hijrah bade sumping ka tempat hijrah nu dituduhkeun oge dipanjurkeun ku Allah lajeng di tengah jalan wafat kumaha sikap Allah ngagamarkeun ana si pahala teh mapangkeun itu aku ajar teh si pahala mapangkeun eta bakwa teh kitu sate asan dugi menang pahalana dipapangkeun ku pahala itu makna waqa'a teh teu acan dugi tapi geus angkat ke pahala anu kadeuketan kitu waqa'a teh. Bapak-bapak sadaya aya riwayat meningakeun kanggo bandingan sahabat mengeluh naha salat teu husu khawatir pada sahabat eta sahabat malah naha pan qad aflahal mu'minun alladzina fi shalatihim khashi'un bagjana jalma mukmin lamun salatna khusyuk. Kemudian sabaraha pahala urang cenah salat urang sadaya gubantung kana kahusuan urang sadaya. Lain sakadar salatna, tapi husuna. Mata kata sahabat gelisah. Kumaha cenah abdi naon margina salat teh husu wae. Ibarat iman sadaya salat Rasul kumaha teruskeun diajar husu. Naon margina bapak-bapak sadaya Rasul nyalaskeun kitu. Anu ngaganggu ketahusuan iraha sepanjang masa. Keur mangsa ngora naon gabeun ketahusuan? Aya anu bagi kaganggu ketahusuan urang sadaya. Di masa tengah tuwuh. Nu ngaganggu pikiran keur salat? Aya we gitu. Boleh jadi warna sejen tapi tetep aya terus manula gangguan sholat aya teh aya ngere aya da setan bapak sadaya patarusan sederhana urang sadaya beki kolot beki gampang khusus beki hese eta berusaha we keras terus we mun maneh eureun usaha maneh teh diaekeun ku setan atau ikhtiar teruskeun diajar khusyuk ibu bapak sadar teu aya jami anu ngakus maksimal khusyuk aya tidak namanya ada tadi antep ya gitu. Bahkan tadi digambarkan bagi kalau tadi bagi gampang yang usul teh. Padahal pan upamina amalan saja mah bagi kahwat berenya bagi ahli. Tapi salat mah tidak. Antara naon setan justru bagi getol tapi ngagangguna da tiru urang salamet. Mata bagi kolak gangguan beki angin cek Rasul teruskeun nah sabar lamun maneh eureun niat husu eureun ikhtiar husu setan atokeun sok teu ngagamarkeun da jeung tadi teh ya digamarkeun
barangkali diajar lempang digambarkan jeung urang diajar husuk geblug deui labuh nangtung deui geblug deui labuh nangtung deui geblug deui nangtung labuh deui kitu we beuki deukeut ka indungna mun urang budak datang geblug deui katinggal indungna kumaha budak hayang ka indungna geblug deui labuh gedebul deui labuh gedebul deui katinggal ku indungna kumaha digabruk ku indungna teh digabruk jiga ieu hijrah ka Allah jeung ka Rasulna tangteh di mana lega cenah hijrah dina mana terbatas tadi pindah tina goreng kana hade hidup semakin lama ingin semakin baik berusaha jika sholat hayang khusyuk tidak mudah tapi tam alit mana ngamarina pahala anu bakal ngagabruk urang sadaya kitu gambaran jamin naon dina menjelang hijrah can tepi tapi geus meunang pahalana wa khoa si pahala justru nyampurkeun jiga indung ngagabruk anakna tah kitu Allah Subhanahu wa taala ka urang sadaya berhijrah semakin baiklah ngamarina ieu sadaya lantaran tidak mudah eta marina Rasul sasauran utubul ilma minal mahdi ilalah di pilari ilmu tiwit eyongan tapi kalian kubur nah yang ilmu mana teh sakola sampai karek mau sakola kene kita marina para ulama ngabagi aya ta'lim basyari aya ta'lim ilahi ta'lim basyari proses belajar mengajar antar manusia atau ta'lim basyari tiasa format tiasa norma di sekolah di pangausan di ayeuna gitu ikhtiar urang sadaya pikeun mendapatkan ilmu buatna ta'lim basyari kayak ilmu dibagi dua aya ilmu fardu ain ilmu agama fardu ain aya ilmu umum itu fardu kifayah sami farduna dari di alam dunia kada apa lalakon atau nabi ilmu kadunyaan sami wajibna sanaos aya fardu ain mah ilmu agama ilmu umum fardu kifayah tiasa milih urang bade ngabantu nu mana pikeun ngabakalan hirup dina kahirupan dunya eta berarti fardu kifayah nah aya ta'lim ilahi diajar khusyuk diajar ikhlas diajar ridho eta mah ta'lim ilahi urang sadaya masing-masing teu aya sakola khusus ngan eta tapi dihayati sepanjang kehidupan eta nu dimaksud utlubul ilma minal mahdi ila sampai menjelang wafat hidup terus diajar naon diajar khusyuk diajar ikhlas diajar ridho diajar sabar eta perjalanan anu parintang pisan panjangna ibatu iman sadaya urang deui ngagamarkeun dasaran saya Asarawi naon mana waqa'a ajruhu pahalana ditetepkeun dipastikeun maksudna naon waqa'a teh pahala anu ngagabruk anu hijrah sanajan tetapi pahalana bakal katampi ibatu iman sadaya mudah-mudahan urang sadaya tamih waktu tamih usia semakin mampu langkung bersabar, makin mampu ridho, makin mampu khusyuk, makin mampu ngararaoskeun nikmat Allah Subhanahu wa taala ka urang sadaya teh gampil eta teh. Padahal ibadah iman sadaya saha tiasa ibadahna sae. Rasulullah ngawulang ka Mu'ad bin Jabal. Mu'ad bin Jabal teh sanes jami jore-jore.
dia itu kader Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lebet Islam kelompok awal, kemudian disiapkan ke Rasulullah jantan gubernur di Yaman. Jadi saya jadi jori-jori, jami pintar, jami cerdas, jami mampu menyelesaikan masalah. Mufti tiasa mapadinan fatwa. Pertama Rasul di Kapayona diutus jantan gubernur di Yaman. Rasulullah ngawulang ke jami setingkat itu dan orang awam. Jadi setingkat itu. Rasulullah la tada'ana dubura kulli salatin antakula Allahumma a'ini ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Katingkat muadzin jabal ditah diajar ulah poho ditungtung salat baca ku anjeun nun Gusti tulungan abdi bantos abdi pikeun zikir ka Gusti pikeun syukur ka Gusti pikeun tiasa sae-sae ibadah ka Gusti. Zikir gampang, syukur gampang. Pangna aini ge hese Allahumma aini nu dipiwarana saha sana jalma samana sana jama awam ngadu jama aja. Tapi kalau saya dikatakan punut ke Allah gitu. Sangat tiasa bersyukur ke ajeuna, berarti bersyukur tidak mudah. Anu kedua anu kahiji zikir ka anjeunna, anu kada bersyukur ka anjeunna. Anu katilu saya ibadah tiasa simpulkan. Jadi tiasa ibadah lantaran naon? Lan syukurna bener. Nu tiasa saya ibadah saha anu zikirna bener. Tidak mudah. Iwat iman sadaya pangkeurna masalah pokok tadi gambaran si Asy'ari digambrung didatangan ku pahala nyampurkeun cenah gitu. Jami anu berhijrah satekah pola pikeun ngalaksanakeun perintah Allah. Tapi di perjalanan boleh jadi wafat akan datang lebih dulu. Kumaha pahalana? Pahala nyampurkeun cenah gitu saur saya Asy'ari kecap waqa'a. Penjelasan saya Arawi teh kituna ngau kecap waqa'a sabab waqa'a mah nuduhkeun lantaran nyaketan Allah lantaran hijrah ke Allah maka pahala anu mapagkeun ka manehna. Iwat iman sadaya sakitu anu tiasa dibahas kurang sadaya dina ayat ka-100 surat An-Nisa anu urang sadaya tiasa simpulkan hijrah itu adalah peristiwa besar dina proses perjalanan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Hijrah sanes menghindar dari kesulitan, hijrah lain eleh, hijrah lain mundur, tapi teguh dina pendirian, tapi melalui strategi sangkan biasa dobika dinya. Menaya masalah lain ganti tujuan, ganti strategi. Kagungan cita-cita cakal pada cita-cita teh mun aya benturan mengkol cari jalan yang lain itu tong ganti tujuan tapi ganti cara ganti strategi tak itu diulangkan hijrah teh seperti teguh pendirian anggar tujuan konsekuen istiqomah. Tapi boleh jadi aya benturan, maka pilari cara strategi sangkan tiasa dari kana tujuan digana teh tepi digambrung ku Allah dipiheulaan ku pahala kitu saya Asy'ari waqa'a tadi teh dina mana seperti itu. Atur nuhun ka sadayana mudah-mudahan setiap lengkang angkat derajat, setiap lengkang hapus dosa, angkatna bapak-bapak oge para pemuda ka majelis seperti ini insyaallah sanes ukur saja melangkung tapi mudah-mudahan dina timbangan amal bagian anu bencing tina amal urang sadaya amin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.
Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.